25 curang 24 25 daging aja di situ. Ini mah cara pemeliharaan ayah gula-gula pos panjang, ungkatan panjang kami gitu. Usahana budi teh ka kedua gitu generasi kedua di keluarga urang mana saya mah kana mana ka Jawa mohon Mang tinggal Mang barule dieu ima sapi jenis yo demplon kieu yo belah ditu geseur keneh tuh ngaratus ieu mah sapina ge teu kaitung. Ka dieu we lah. Urang ningalan ye. Ieu mah peti petani asli, lain bandar ka bandar.
Alhamdulillah, sapi naga.